Kunaon mah ulang-ulang kitu. Bararingung aing Yen ieu teh. Yen lain kitu. Lebaran ayeuna maneh rek di mana? Teuing mah bingung da. Di dieu bingung, di imah kolot bingung. Tong nyebut bingung. Geus we di dieu aing ngeugeut unggal lebaran eueuh anak anu maturan. Wayahna we tahun ayeuna mah di dieu ulah balik ka itu. Aing teh ngan sorangan mun hayang dibaturan ku anak lebaran teh. Heuh mah bingungnya tak kan di dieu kolot meureun di ditu ge kolot aing dibaturan. Serba salah geuning mah di dieu dibaturan, di ditu dibaturan. Heuh pokona mah menta we aing mah setahun ayeuna baturan aing di dieu aing udah batur pisan. Unggal tahun mah nya aing sorangan nih ayo lebaran teh. Heuh mah engke bebeja heula ka salaki, lamun salaki daekeun di mana hege aku mah nuturkeun meureun da ngaranna oge pamajikan. Heueuh ulah henteu pokona mah bebeja we ka si Dede kitu emak teh. Aing dibaturan lebaran di dieu ulah henteu pokona mah aing mah hayang dibaturan tahun ieu mah. Bebeja ulah henteu jung ayeuna.